Eta kolotna. Aing pandekan di kuda aing tuh, goblok tah bapak aing tah. Jadi awak aing. Kumaha aing mah. Gara-gara sorangan eta, aduh. Jadi kumakeun dia? Hah? Bapak dia Smackdown. Pek-pek oh. Dia mau aing era dong Smackdown bae dong. Rey Mysterio bae. Iya. Dia dikumakeun dia? Hah? Kolot dia. Bapak aing pantekan dia mah. Aing dong aing. Edan. Mana bilang gitu tah? Coba durung-durung dia bapak aing. Tuh. Aduh, aing elek ku aing goblok dari ya. Aing jalan ke mana? Aduh. Aduh, tanaman ketinggalan deh di mah. Aing. Aduh, ripuh Siti ieu mah. Ya, Panci anjing. Beak dua. Encen tolong. Iya. Kalaci bararengkok. Demi disebat-sebatin kana ok aing. Atuh aing langsung nyambat bapak kolot aing. Parahnya. Hadir, hadir bapak kolot, hadir. Kalau dia parah he, masih bedas keneh. Ma aing geus sampai aing mah aneh sih kata ikut nolak-nolak. Lagi mesin aing pingsan. Ah, aing pingsan. Bener pada mah. Parahnya. Aduh. Coba lah jalan apa ya? Jangan. Loh. Oh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aing mah jalan rehe deui. Aduh, aing. Aduh, aing. Parabot di imah. Beak kabeh acak-acakan kumaha aing non sakali ngamuk demi teuing euyeug imah. Dua polini bae. Edan tah, bener eta. Beas keneh nya, kolotna. Ada. Kenal? Ih, penghulu. Aing nya. Aduh, aing. Dong kuburan hati jalan. Aduh, aing bisa sakit. Penghulu lain tak? Penghulu. Tadi kawin si Uli jeung si Udin. Bener. Demi. Aing heeh, aing teringet. Jailan deui. Iya, siap. Wah, kapok ya. Harga diri. Oh, jeung dia mah. Ih, mah di tadi ge. Los teuing pan ieu mah urang pan nurutan gaya Pom Channel supaya hayang jadi tenar. Tenar. Di kampung Kebon Kelapa. Gaskeun dah. Siap. Dia mah kakarak awak nyaririm paragel mah. Terus bae. Mah biasanya. Oh, saencan datang ka rumah sakit urang kakarak eueunan. Ayo kemo. Ayo gaskeun. Pengulu si pengulu sini pengulu. Ah, awas nih. Pengulu, pengulu, pengulu. Assalamualaikum. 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 Patan bae darah nih najong naon nih. Ayo situ bae. Aduh. Tadi punya kurang naon penghulu. Naon ya naon. Ai kabar buruk penghulu. Oh, dia. Kela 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 urang kerja permintaan lah. Mulai mulai. Si Udin jeung si Uli kita jadi kawin. Oh, bener Pak. Bener dia. Eta sumber pencarian aing eta dia. Ulah-ulah nih. Demi karena si Udin eta nyamuan bahwa si Uli aya anu nundun saham kan si Uli. Oh, heuh bener eta. Bener dia. Demi bisi teu percaya eureut jeung si Anjing. Udah ceri aing ya, si anjing bae eta. Yo, jaminnya ya. Demi. Heeh. Terus kumaha ieu? Mending keneh balik. Juli lah aing. Oh, bener. Eh, surat nikahna kumaha urang? Ganti ku surat cerai bae ulun. Ganti, ganti. Ganti. Kami sama ku surat koneng, surat kematian. Anjir, baru keneh. Oh, bener nya. Iya bener nya, bener nya. No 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 no. Balik balik, penghulu, balik. Hati-hati, penghulu, jalannya. Hati-hati penghulu. Bener dia. Ayo kamu nih, Aduh, Aduh, parah dia. Bapak, Bang Hulu. Bisa deh, aduh. Oh, mantap, parah. Pokoknya mah urang nyieun keonaran bae lah. Ide-idena teu nerang ata. Bang Hulu. Ah, si Uli. Oh. Tinggal urang neangan korban. Korban nanti? Naon bae. Oh, iya, ini lah kaki-kaki. Oh, ini tadi bae goblok aing mah ih. Tuh, kabogona si Uli. Kebeneran. Ada puas aing. Aing. Oi. Aduh, galau ini galau. Eh, Parah. Galau ini dia. Parah. Ditinggalkan kawin. Percaya dulu. Dulu emang bisa ngeledek doang. Doang kenain. Ayo mau tidak. Nah, Punya kan kasih. oh. Sama Si Uli. Yo, sorry, naik. Iya, pada di galau. Ih, ayo. Milih mana? Milih, milih, milih. Pikiran kok kuliah ta. Bos cing aja yang ngomong. Ih. Oh, mesti dah. Kan galau. Mau bebeja dinya. Di bantuan. Oke. Siap lah. Di best friend mah. Oke, aing dandan aja. Oh, Oke. gila. Nah. Sulit mata. Kenalin. Di poin lah. Oh, anjing. Bahaya ieu mah. Sawak nu nyaho ieu mah. Kudu kudu nyaho dia. Beak dia digogoran balik di itu mah dia. Salah iman deui. Diserian di. Aduh. Kudu nyahoan nih si Abah. Wah, tuturkeun ku aing kemana ieu? Neng, neng kumaha sih? Kumaha kawin jeung batur. Atuh kumaha? Neng di ku bapak. Atuh geus si Neng padahal mah berusaha perjuangkeun cinta Aa ka Neng. Ih, aing mah Aduh. rek berjuang. Aduh, emang Neng mah hayang sama Aa. Atuh kumaha deui bapakna hayang Ayo lah gitu. ngobrol di itu bae. Ih. Bejakeun siapa? Berak wae bejakeun siapa? Bugan dari ya, ha? Wae, ha? Neng, Neng aku mah anjing. Rek merjuangkeun cinta ka Neng. Ah, mah geus berjuang mati-matian. Neng mah kalah arek kawin jeung batur. Kumaha Neng ge geus perjuangan? Neng ge kumaha deui ku bapak mah geus dijodohkeun mulai. Atuh kumaha anjing ngomong geus bersumpah sehidup semati jeung Aa. Tapi Neng karek kawin jeung batur. Sama tersakiti Neng ku ari cara kieu mah. Atuh kumaha deui da? Aku bapak hayang gitu bae. Da Neng mah bisa nolak. Kumaha urang kawin dari deui Neng. Padahal mah babari di zaman ku ari mah. Atuh kawin dari mah sieun, ha? Kumaha gua? Ah, yang kerok dia, bubukuan di luar, ha? Jakeun ku aing, pokona mah, ha? Apa gerak dia ku aing, dia balik ke di gogoran, pokona mah beak dia. Nah, perang dunia kedua dia ke. Gawe budak peuting, tapi Neng arek kawin jeung batur. Aduh, ya kumaha deui? Hah? Neng ge geus lieur, ieu geus pusing sebenarnya mah. Iya, Neng. Mah apa? Bae udah kawinan. Ah, geus lah, mari bae urang ulin yuk, aditu. Yuk. Tuh. Ayo. Mana Neng? Saya mah tuh rumah. Atuh, ah, Neng mah serius ya. Neng masih serius. Ama nyeri, anya nyeri Neng nyeri. Ya, Neng. Jadi kumaha? Ya, Neng ge kumaha deui sih? Bahasa saya tergores ketika melihat Neng bersama bersanding di pelaminan bersama orang lain Neng. Aduh. Nyeri hati anu. Aduh, kumaha deui Neng? Coba Neng di posisi AA Neng. Harus semangat Neng. Perih. Perih. Kemarin jeung Neng ge pusing sebenarnya mah. Anu diomongkeun mah. Abang. Yakin gue si Abah. Mau nama. Kenyahoan dia ku aing dia yang kikituan lah. Aing betul lah beda siapa lah. Aduh, aing, ku aing di tangan ya anak aduh bae nya. Arek dikawinkeun ngisinkeun aing bae penghulu di kemana dia nya janjian ongko jeung aing ya. Sampai keluar itu eueuh bae. Woi, Bah. Ayo naon ieu? Anak dia. Ada manggih. Manggih. Di mana? Jalan. Apaan? Di si Capang dia. Di si Capang. Oh, dibawa kabur. Aduh, aing tangan teh. Udah anak kumaha anjing? Geus dia manggis tangan Oh, geus. On dia. Woi, dia masalah. Eh, kemana? Ayo. Neng, emang geus makan tanggal geus nuaran tanggal cau. Ngejual cau yang ngalamar neng, neng arek kawin. Atuh kumaha deui jeung sok bapak tadi jodohkeun bae Neng. Atuh nolak lah neng nih, kalau perusahaan amat jing kabur ke naon nih. Ayo cek ge kawin lari neng ngembung bae. Atuh Neng mah kabur lari sieun dah. Ya Neng mah bung jauh dari bapak jeung emak. Apa mana ya? Apa mana? Apa mana? Kurang kerinya tuh. Kade-kade ya. Ayo Jangan kikituan banget. Kalau Jakarta ini neangan ieu nya. Anak teu jaga dia, pulungna dia. Eh, pandainya lah kena aing geus tangan nih ayo. Iya. Kelapa dia. Oh. Ayo, Bah, Bah, ayo, Bah. Apa mana? Apa mana? Apa mana? Ih, kayak yo, tuh. Itu dia tuh. Heh, pelong amat ku aing arek dikawinkeun ieu. Tangi ku yang alun-alun dia berdapangan. Bolonnya. Bener yang dia. Eh, ku aing kudu ieu bener ya laki ieu Oh, kudu dia dibere tuh. pelajaran Tuh, ku aing. pernah naonan. Ih, dia boga anak Tangan, tuh ating dia. tangan, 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 hayo. Eh, dia pelonat dia. Stres amat dia nyangan dia. Capek-capek aing. Ada naon nanti dia, ha? Ampun, Pak. Dia dia eta. Ampun, woi, dia. Eh, pangulu naon ti ditu dia. Ampun, Pak. Atau naon dia kabur. Woi, dia. Capek aing. Bae ka aing. Saya balik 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 Balik, balik. Yuk, dia, yuk. Ih, dia. Bukan dia mulai. Balik itu bu. Ih, balik, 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 balik. Tuh. Ya. Yuli, Yuli. Ampun, Yuli, Yuli. Yuli, ampun. Yuli, Yuli. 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 Kemana dia? Kemana Anyun? Ini si Anyun. Aduh, aing si kanda bisa bae. Si Oli dibawa kabur. Oh. Pangula apa? Pangadana karena jadi apa? Jadi kawin. Karunya aing Gusti, Gusti. Kamu mau mana? Mana sih? Anak aing mana? Sekabayang gue. Si Gomes beracun. Mana anak aing? Kebayang aing tah. Aduh, aduh. Capek enggak? Capek lumayan. Aing seru capek. Oke. Pemirsa, jangan tiru adegan ini ya. Ya, ini hanya ini untuk hanya menghibur semata. Fiktif. Oke. Bye bye. Assalamualaikum. Kalur. Waalaikumsalam. Halo. Kalur.